Pemilu lain jang milih pamimpin anu terbaik, tapi mencegah dipilihna pamimpin terburuk berkuasa. Tarik napas selamang, tarik napas, suruput heula kopina, urang manco dibruk, bra! Kamari terakhir debat capres-cawapres, itu putaran terakhir babak akhir debat capres-cawapres, walaupun loba anu naon ngaranna teh berpendapat yen debat terakhir mah terasa naon namanya teh baik semuanya gitu nya, teu aya lain ka tempo debat gitu. Iya. Ka tempo keur dialog gitu nya. Dialog gitu ya. Sabaraha poe kaharep hari tenang gitu nya. Saacan rakyat Indonesia datang ke TPS jang milih calon pamimpin maranehna jang mimpin negeri ieu 5 tahun kaharep gitu teh. Rame tah di sosmed teh. Viral ngeunaan narasi bahwa pemilu teh lain jang milih pamimpin nu terbaik, tapi jang nyegah dipilihna pamimpin anu buruk gitu berkuasa. Nu terburuk. Terburuk berkuasa. Kumaha kira-kira cek Kang Meri? Cik uing narasi ieu teh diputer deui satiap 5 tahun sakali. Oke. Jadi baheula-baheula ge aya keluar. Baheula-baheula ge aya kaluar narasi eta teh. Oke. Di sada. Heeh. Kopi teh badag teh. Ngarambang teh. Jadi Acan tadi bajigur. Jadi ceunah mah pemilu nu ayeuna teh nyaeta memilih anu buruk dari yang buruk. Jadi nu burukna leuwih saeutik kitu nya. Nu burukna leuwih saeutik gitu. Tibatin nu buruk. Tibarat nu burukna loba gitu. Okay. Jadi lain memilih pemimpin anu terbaik. Baik atau terbaik. Tapi ieu mah anu buruk dari yang terburuk gitu. Jadi mencegah jangan sampai pemimpin yang terburuk berkuasa. Jadi mending keneh anu buruk. Gitu. Nah, narasi ieu teh geus berulang-ulang diputer deui. Oke. Gitu. Nah, naon sebenarnya tujuan dibalik eta teh? Keheula. Wing rek tok moal wae. Iya. Dua. Ieu kan narasi ieu kaluar dinu mangsa keur nyanghareupan biasana dina usum pemilu. Dina usum pemilu. Ari ayeuna mang di negara urang sistem politikna make sistem naon ngaranna? Demokrasi. Demokrasina demokrasi liberal. Itu liberal. Nah, narasi tadi kan muncul dah. Memilih pemimpin yang buruk dari yang terburuk. Gitu. Nah, ku ayana narasi eta milih pemimpin anu buruk dari yang terburuk, which is ieu teh mengkonfirmasi bahwa
sistem demokrasi teh nyaeta sistem anu buruk. Bener teh? Bener kadinya mah kan ieu asa loncat teuing cek uing mah. Ya heula. Cocok teruskeun lah. Which is teh buruk. Bener. Which is pisan teh? Which is pisan. Kan cok loba keneh nu percaya gitu. Eta teh lamun ngemut Heeh. milih pemimpin anu buruk Heeh. bisa dipimpin ku pemimpin anu paling buruk. Berarti dua-duanya buruk. Heeh. Itu kan adu sistem demokrasi. Berarti sistem demokrasi sistem anu buruk. Nah, kayak di. Heup nu kadinya mah heula. Terus anu pertanyaanna? Kala. Logika eta asup sebenarnya mah gitu nya. Ngan memang rada kayak kadiheula. Ieu mun uing ningali nya, mun uing ningali narasi ieu muncul teh sebenarnya mah bentuk kegamangan. Jadi jika nu teu percaya diri gitu yen demokrasi teh bisa ngalahirkeun pemimpin terbaik gitu. Gitunya. Sehingga harus kemudian mengeluarkan narasi gitunya seperti itu gitunya. Ya benar oke sih sebenarnya tadi dijelaskan Kang Mary bahwa kemudian ia mengkonfirmasi gitunya, mengkonfirmasi bahwa atuh mun kitu mah berarti sistem demokrasi itu emang buruk meureun gitu. Kusababnya eta milih pamimpin ke mendingan keneh pamimpin nu buruk gitunya. Kunaon sih sebenarnya teu kemudian urang teh boga kepercayaan diri gitu. Yen demokrasi teh bisa ngalahirkeun pemimpin-pemimpin terbaik gitunya anu bakal naon ngaranna teh mereskeun sagala masalah di negeri urang gitunya. Jadi solusi gitunya nuntaskeun sagala kecarut marutan gitunya. Gitu. Nah, tapi kan ieu jadi muncul uing ieu asa semacam tadi kegamangan gitu. Jadi ganu teu pede gitu bahwa naon ngaranna teh pamimpin nu rek dipilih teh emang bener hade anak-anak terbaik bangsa teh gitu nya. Gitu. Jika nu teu pede kitu. Eta hiji sebenarnya mah gitu nya. Ieu kan bicara naon ngaranna teh seperti kehilangan kepercayaan diri gitu nya. Nah, tentu lamun tadi cek Kang Mary oge asup akal ketika naon ngaranna teh bahwa lamun misalkan maranehna sendiri merasa nu rek dipilih teh anu pokona mah anu penting mah ayeuna tong sampai anu terburuk jadi pamimpin gitu. Geus kajian anu buruk mah saeutik oge gitu gitunya. Ya berarti mun kitu mah demokrasi teu bisa ngalahirkeun pamimpin terbaik atuh gitu. Kunaon teh disebut kita pilih pemimpin terbaik dari yang baik gitu teh. Kunaon teh gitu gitunya. Nah eta hiji gitu Kang Mer. Nah ayeuna kieu Kang Mer. Sajauh ieu timimiti usum mulai rame pencalonan nepikeun ka asup masa kampanye gitu nya, debat jeung lain sajabana hampir sakabeh mata fokusna kana person. Ya. Fokusna kana person. Kajelemana gitunya. Bahwa si A, si B, si C gitunya. Ia punya kelebihan ieu nu ieu kieu nu ieu kieu gitu kan gitunya. Tetapi kemudian mereka menganggap bahwa itu menunjukkan bahwa mereka menganggap problem anu aya di negeri urang salila ieu solusi nanti adalah memilih pemimpin anu cocok, anu pas, anu bisa mere solusi karena problem eta kan gitu kan sebenarnya mah gitunya. Jelema. Ta ayeuna cek naon ngaranna teh penerawangan Kang Mary gitunya. Logis teh secara naon ngaranna faktual maupun fundamental logis teh kemudian bahwa anu jadi fokus urang teh nya memang di person di orang gitunya. Eta dengan kondisi ayeuna jiga kieu. Lamun ningali atau ngahubungkeun heula kanggonya. Ngahubungkeun heula antara narasi tadi
milih pemimpin ayeuna teh milih pemimpin anu buruk. Lamun milih pemimpin anu buruk, bisi engke aya pemimpin anu terburuk jadi mimpin Jadi gitu. mimpin. Jadi mending kene mimpin anu dipimpin kudu buruk. Nah, lamun narasi ieu dihubungkeun jeung fakta kenyataan anu aya di nu sistem demokrasi secara politik. Secara politik. Ieu teh pan antrup pisan. Cocok pisan. Maksudnya Ya cocok pisan antara perpolitikan kan ya milih pemimpin anu buruk daripada dipimpin kudu terburuk. Narasina mah kan gitu. Terus diantrupkeun jeung fakta perpolitikan di negara ieu anu make sistem demokrasi pan antrup pisan. Artinya para elit politik teh nu kanyataan ya, nu geus fakta kanyataan kan baruruk. jadi mereka sadar sebenarnya gitu. Ta eta sabarna mah mereka teh sadar. Gitu. Pan loba para elit politik boh anu ngajabat boh nu henteu pan geus loba rekam jejakna teh ku kaeureud ku korupsi. Can urusan-urusan asusila. Can urusan-urusan nu sejena gitu. Kan itu mengkonfirmasi bahwa secara fakta, secara realitas bahwa realitas perpolitikan di nu sistem demokrasi ieu teh nyaeta tetela buruk gitu. Nah, saha anu burukna teh tingali berarti person kahiji jelemana. Oke. Artinya kieu bahwa ketika aya narasi seperti kitu gitunya. Kan pasti aya latar belakang gitunya. Anu ngalatar belakangina ternyata misalkan tadi bahwa memang berbagai problem anu ayeuna terjadi, kerusakan segala macam itu karena salah urus anu dilakukan ku person gitunya, ku pamarentah, ku pejabat segala jeung lain sajabena gitunya. Eta hiji gitu. Nah, permasalahanna apakah memang setiap masalah anu ayeuna ku urang dihadapi teh memang ieu teh murni 100% kesalahan salah urusna jelema gitu. Itu maksud kuno ieu jadi pertanyaan ku sabab hampir semua mata ayeuna fokus kana tiluan ieu Kang Mer. Fokus kana tilu calon ieu gitunya. Dengan harapan maranehna memberikan euforia, memberikan hak, memberikan dukungan anu luar biasa itu kan dengan pengharapan. Berharap nanti ketika dipilih orang yang sekarang dia dukung, hirup uing bisa jadi menyat. Rakyat bisa sejahtera, negara bisa aman, tentram, sentosa. Kan begitu. Gitu. Nah, ayeuna ieu teh sesuatu anu realistis gitunya. Atau tadi Cikal Meri demokrasi nageda goreng gitunya gitu. Ya kan artinya lain jelema mungkul maksudnya kumaha sih gitu, kumaha gitu. Kalau teh kumaha kan kieu. Ek memperjelaskan narasi eta ya ngahubungkeun. Eta narasi teh kan ceuk oge nu diputar terus-terusan. Ya. Pilih pemimpin anu buruk dari yang terburuk. Ayeuna narasi eta antrupkeun kanu 01, 02, 03. Aya nu hade eueuh tidinya lamun hubungkeun jeung narasi eta. Kira-kira. Milih pemimpin anu buruk. Bisi engke dikuasa ku pemimpin anu terburuk. Antrupkeun kanu tilu eta 01, 02, 03. Berarti 01, 02, 03 aya teu hade didinya. Baik aya teu didinya. Ya kudu nama aya. Nya eueuh. Maksudnya kieu. Makanya ieu sebenarnya mah aya missing link cek uing gitunya. Antara narasi ieu dengan euforia ieu. Pamer, euforia masyarakat itu kan menunjukkan pengharapan. Ketika mereka berharap kan mereka menganggap apa yang akan mereka pilih itu kan sesuatu yang baik.
si A mah baik ku saya didukung. Ya. Si B oge baik ku saya didukung. Si C baik ku saya didukung gitu. Ya. Tapi gitu nya. Di antara euforia ieu anu menunjukkan antusiasme masyarakat, pengharapan masyarakat, kemudian aya narasi ieu. Kan asana teh henteu nyambung gitu nya. Di satu sisi masyarakat nama teh nya minimal misalkan ketika masa kampanye kamari terus ketika debat capres segala macam kan menunjukkan antusiasme gitu ya, menunjukkan antusiasme artinya berarti mereka punya harapan bahwa si 01, 02, 03 ieu teh adalah baik menurut mereka gitu teh, bisa memberikan perubahan menurut mereka. Tapi ternyata di tengah fakta itu muncullah narasi ini. Yang atuh narasina kieu, lamun kieu mah berarti ieu cantang tu baik, ieu cantang tu baik, ieu cantang tu baik gitu teh. Artinya cantang tu baik kan ieu buruk, ieu buruk. Lamun kitu, lamun masyarakat hayang aya perubahan, cing uing hayang ke secara globalnya ya. Hayang aya perubahan, narasina ganti. Memilih pemimpin terbaik dari yang baik. Nya kuduna kan kitu. Tapi ku sabab memilih pemimpin yang buruk dinu narasi nu dimainkeun teh nya. Bisi engke dipimpin kuno terburuk. Tah itu narasi itu nu kahiji ceuk Kang Gun tadi menunjukkan kegamangan, ketidakpercayaan demokrasi untuk menghadirkan sebuah perubahan ke arah yang lebih baik. Gitu. Kahiji. Kedua, kan masyarakat teh ngandalkeunana teh kanu orang, kanu person, jalma, calon 01, calon 02, jeung calon 03 gitu. Diharapkeun ku ayana 3 calon ieu teh bakal ngadatangkeun perubahan. Nah, sementara mang cek uing ya, kumaha rek bisa ngadatangkeun perubahan ketika sistemna oge sistem demokrasi. Sistem demokrasi nage geus buruk secara fundamental, secara filosofi. Gitu. Makanya aneh ketika keluar narasi memilih pemimpin yang buruk dari yang terburuk. Gitu. Jika gitu. Ya iya memang anu kadang-kadang teu dipahami. Nah maksudnya perlu ngaranna teh obrolan lebih jero deui. Jang ngaguar yen kumaha sih sebenarnya realitas demokrasi. Kan contohnya mun wing kieu sih sebenarnya bahwa solusi itu tidak hanya sekedar orang, tapi juga orang kudu ngabebenah sistem. Contoh ayeuna misalkan demokrasi. Kebijakan naikkeun BBM kan lain kebijakan ke era Jokowi wungkul. Jokowi 2, Jokowi 1 termasuk presiden saacana oge kan aya kebijakan naikkeun BBM. Sedangkan kebijakan naikkeun BBM kan adalah kebijakan anu naon ngaranna teh bukan sesuatu anu membuat berbunga-bunga rakyat gitu kan. Gitu ya. Nah, artinya bahwa mekanisme sistem kebijakan pengelolaan sumber daya ieu rek saha wae ge presidenna kan dijalankeun gitu. Kita nunjukkan bahwa problem bahwa kebijakan BBM, kenaikan BBM kalau mun teh mah dianggap jolim dengan fakta ieu gitu nya nunjukkeun nya lain saukur ngan salahna person pamimpin gitu ya. Tapi memang mekanisme sistem anu kemudian memaksa pamimpin jangan eta. Nah, maksudnya kan ini salah satu contoh jeung urang lamun rek diguar lebih panjang deui loba deui kitu nya. Loba deui kasus, loba deui petunjuk anu ngabuktikeun mere kejelasan ka urang yen aya mekanisme sistem yang kemudian membuat saha wae ge pamimpin anu ngajalankeun sistem ieu nya bakal terus ngajalankeun ieu gitu. Sedangkan ia adalah kebijakan anu justru tidak pro rakyat misalkan gitu. Sehingga ya tadi menurut saya setuju lamun misalkan bahwa nya demokrasina sendiri eta problem gitu nya. Gitu. SOP mekanisme segala macam nu aya dina pengelolaan sistem demokrasi oge kemudian menimbulkan berbagai masalah gitu. Nah, memang pertanyaannya ketika misalkan nanti pamimpin anyar yarek dipilih, apakah
mereka bakal memberikan perhatian terhadap perubahan sistem iya atau hanya bicara urusan perbaikan teknis. Ai teknis mah ada nyasar wae gitu. Maksudnya teknis teh misalkan anu tadina kenaikan BBM teh sacet kemudian diatur, tapi anggar we naik gitu. Kan itu menyentuh fundamental gitu ya. Mana wiki itu ke Kang Meri? Atau kira-kira ya terakhir. Cek Kang Meri narasi tadi gitu ya. Kumaha kesesuaian antara narasi tadi jeung realisasi perubahan nu diharapkeun ku rakyat. Dina mekanisme pemilu demokrasinya. Nu jelas rakyat bakal ngegel curug. Ngegel curug, oke. Bakal ngegel curug. Kecewa. Ya. Kecewa. Siapapun nu kapilih boh 01, 02, 03, rakyat bakal kecewa. Hutang luar negeri pasti nambahan. Oke. Saha ge. Saha wae oge. Inflasi pasti nambahan. Saha wae oge. Terus pajak pasti naik. Saha wae oge. Oke. Subsidi pasti dicabut. Saha wae oge. Freeport pasti aya wae. Freeport pasti aya bae. Undang-undang nu sejenna kriminalitas pasti aya bae. Kunaon pasti aya bae. Da tadi nu dipilihna pemimpin anu buruk. Gitu. Kunaon bisa terjadi pemimpin anu buruk ku sabab hirup dinu sistem demokrasi anu buruk secara fundamental. Gitu. Jadi mang lamun hayang aya perubahan nya ulah ngarubah jelema wungkul gitu urang teh. Anu kudu dirobahna teh nyaeta sistem berikut pamimpinna parikeun jelemana anu rek ngajalankeun sistem eta sistemna anu alus milih jelema anu kapabel punya kapasitas jangan ngajalankeun sistem nu alus tadi gitu. Pancek Pak Mahfud MD oge baheula pernah nyatakeun lamun malaikat asup kana jero sistem nu ayeuna sistem demokrasi maka bakal jadi iblis. Gitu. Masih tak ieu kan pamungkas tadi Bapak Mahfud MD. Ayeuna Pak Mahfud asup pohoeun. Pohoeun tak eta. Tak gitu Bang, insyaallah urang paparan. Ai urang mah rakyat ulah poho kade. Rek ditutup itu. Hatur nuhun Bang urang pedak deui sanes waktos di Bruk. Bra.